Aduh, kalau teh euy, mani rada teh nya tahun ayeuna mah. Oh nya Kang, lebatan pakai formalin. Tapi ge dulu teh cai, tapi ngon teh Bang. Pantesan bau gitu awas dirinya ih. Tapi si Kang saleuheung di dinya mah karek teu mandi ngan saminggu. Ari si Akang Sohibul mah kereta geus modal sabulan teh ombehna manikat bangun rame teh eta boolna geura. Ih, putaker atuh nya Kang. Naon putaker teh? Eta putaker, pucuk tai kering. Si Akang heureuy teh atuh euy. Ngeresepnya. Heuh, kabina-bina teuing. Hah? Leuh, ngodoy. Ya awe euy. Di mana Kang Amon? Aya awewe. Oh itu tuh. Sikat. Oh heueuh nya euy aya. Heeh. Iya, ngabagayang tos lami teh mah Ya, ari masalah perciwian mah serahkan kepada kami. Kela kela. Kada kepada kami ya teh. Ayeuna mah kieu we. Siapa cepat dia dapat. Bener teh. Nah, tuluy kumaha carana? Nya balap we paheula ka ditu. Nya sok we deh Kang. Sarela tuh. Sarela tuh emang. Sanajan awak urang pangleutikna di maraneh, urang moal sieun tah apaleun urang titisan Black Panther. Mon, si Pregi pokona mah ku aing dibodian, cenah apaleun aing tos guguru ti si Rosi. Hahaha. Saria ngomongkeun aing, ku aing dikecot, kecot, kecot. Ih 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 ih. Siap barudak. Siap. Siap. Sing warang atuh ngajawabna. Heuh, hampura balikan deui kebiasaan, kebiasaan. Siap barudak. Siap. Hiji, tilu, dua, hiji, dua, tilu. Juara euy. Neng, lagi apa di dieu? Iya Kang, nuju mutikan lalap. Boleh tuh Neng, akang ngiringan calik di dieu sambil mentuan Neng metikan lalap. Oh muhun mangga Kang. Ih, si teteh eta jeung saha jeung lalaki? Jeung saha nya ah, ciduk ah. Neng, Neng mani geulis. Ditingali ku akang ti kajauhan tadi, mani asa nyerenek kana mana ya teh? Asa ser-seran gitu. Ah, si Akang sok sagala wae. Ih, da teu sagala wae Neng. Eta mah emang kenyataan atos kitu. Amun gala-gala mah lagu Rhoma Irama meureun berdangdut. Buka ah si Akang masuk ngagombal wae. Abi mah teu suka kan sok ngagombal. Henteu Neng, akang mah teu ngagombal, serius pisan tah. Ningali Neng pertama kali teh, hati akang teh tos nyeredet. Kumaha Neng, kersa teu jadikan pamajikan akang gitu. Kangge masa depan akang nu salajengna. Buka ah, akang mah nu bege kenal, tos bade nembak. Eh Neng, sanes nembak akang mah, kudu nyatakeun perasaan. Serius akang mah ka Neng bogoh tah. Neng, kumaha tuh Neng? Akang ditarima moal Neng? Kumaha tuh ieu? Akang ditarima moal? Ulah ketang, ulah. Saha eta? Saha we kepo. Ae ae si Ece ditanya teh menekat sinis jiga nu hayang termos asup kana beuteung eta mah. Ih, beungeut akang we eta mah siga siluman termos. Ah, mah benar ngomongnya awe kitu patut. Hayu ah teteh urang uih. Kalah, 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 kalah. Aya naon Kang ieu teh? Gogorowokan pisan jiga orang leuweung. Jadi kieu Nyi, jelaskeun prank. Aing deui wae. Ai mah naon maksud sia teh lomba teh? Teu adil kitu teu narima deh Kang eta mah. Narima teh saha eta mah? Kan peraturan. Peraturan cungur. Saha nu pangheulana? Nya eta meunang. Teu bisa, teu bisa. Masalah Ya bisa. ciwina. Alah anjing. Kade Kang ti jeduk, ieu na teu nanaon. Enggeus bieu. Pokokna mah balik deui kana toko pembicaraan, heuh, pokokna mereka teu narima mon, bener mon. Benar, benar. Aing balikan dia nya. Mung, da aing geus meunang. Meunang naon? Balikan deui. Cicing. Heuh, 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 heuh. Nah, saria teh kalah garelut. Hayu ah. Moal bener di dieu mah. Loba jelema baru. Neng, ah di sini, Neng. Eh, Aku di sini selalu menunggumu, ulu gebis. Atos Kang. Lebok. Lebok. Aduh, kalah baru bobogohan. Lain negara we, jangkar ka teh. Ajudan. Hah? Rujak, Bos. Hah? Nan tadi? Sama musikeun paling pegat di dia. Lah, balik ka mah sore euy. Ya, nggak apa-apa. Kayak isuk deui lah. Gawe itu ya teh ngadon hareureuy we pagawe. Lila teh nyepi jadi teu hasilan lah. Udah aing teh geus naon geus ek beunang tadi teh ngan keburu kumaha nya hayang jelema lieu. Naon si bos ini? Pasti nyarekan ieu mah. Heuh, pasti itu yang Kabur gawe. jalan. Woi, kemana sia? Kumaha aing we? Awas ku aing sia isukan potong gaji. Kabur.